Dina waktu anak lahir keluar anak kuatir, rasa nyeri sungar sengir ngahejeun nepi ka nyengir. Sakabe awak karasa rek ngabijilkeun manusia. Teu si anak dosa, teu tobat pasti disiksa. Anak doraka ka indung disiksa teu meunang embung. Ngojayna seuneu hurung bari teu meunang pitulung. Bayi nangis dihuapan, dipepende disusuan. Ngurus anak riweuh pisan, bun gering diceungceurikan. Papang miceun diombehan, hayang tuang dihuapan. Mun kareunang diibakan, geuraku urang emutan. Piraku henteu karasa, diurus sampe dewasa. Urang teh kudu rumasa, doraka kakolot disiksa. Tileletik diaais, disimbutan bisi tiris. Geus dewasa bijil kumis, dikawinkeun kanu gelis. Eta sing jadi pikiran, geus jadi bujang parawan. Kaseput tong milaraan, komo mun wani ngalawan. Wani ngalawan kasepuh, eta jalma pasti ripuh. Bakal loba pangabutuh, mun teu tobat jadi suluh. Nu jadi suluh naraka, jalma kakolot doraka. Gusti Allah pasti murka, ngasupkeun kana neraka. Karama kedah ngahurmat, mun hayang menang syafaat. Tong wantun ngalawan omat, nurut pasti menang nikmat. Ari rama eta sepuh, anu maparin pituduh. Nu jadi anak sing rengkuh, senang nepikeun kasepuh. Bapa teh tangkal darajat, ngurusan anak masakat. Tiap isuk bapa angkatnya ka putra tetelat. Bapanya ngabelaan, anak sieun kalaparan. Nyiar nafkah bulan-bulan, saacan angkat ninggalan. Nyaana bapa ka anak, kuli nanggung naktak mundak. Sukana jan lecet tak-tak, mun mikir dugi kabotak. Si bapa sok milarian, artos pikeun anak jajan. Keur bekel ka sakolaan, bijil kesang tina badan. Najan capek teu dirasa, najan ripuh teu kapaksa. Ngagunakeun pangabisa, supaya anak santosa. Usaha teu menang embung, angkat ti seruk-seruk tudung. Nedak ka Mahanu Agung, eta bapa reujeng indung. Indung bapa ngaduakeun ka anak teu eureun-eureun.
Indung jeung bapa nemprakeun doa jeung banda dibikeun sangkan anakna salamet di dunya jeung di akhirat ti Allah menang karomat ti Nabi menang syafaat Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi